Mitra kaum dangu, Marongge teh hiji desa anu aya di wewengkon Kacamatan Tomo, Sumedang. Pernahna disisieun walungan Cilutung. Ari Cilutung teh saterusna ngamuara ka Cimanuk. Desa Marongge marupakeun desa panungtung nu aya di Kabupaten Sumedang tebeh wetan. Kawetanna mah geus asup ka Kacamatan Kadipaten, Kabupaten Majalengka. Di Desa Marongge aya makam karamat opat. Eta teh makamna para putri garilis anu katelahna Nyi Gabug, Nyi Maidah, Nyi Naidah,